kaeling rumingkang di bumi alam namun kasasalam teh nafsu nu mata kaduhu badan anu katon Tuhan. Cekasauran Imam Sya'rani radhiyallahu an. Apa Imam Sya'rani? Ari Imam Sya'rani teh nyaeta Tuan Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Anjeunna mangrupikeun salah sawios tina ulama sekaligus wali besar nu aya di zamana. Linggihna di Mesir jumenengna kurang leuwih di abad ka-8 Hijriah. Sameme jadi wali besar anjeunna teh geus kasohor salaku ulama besar. Gelarna Syekhul Islam, jabatanana mufti di Mesir. Anjeunna mangrupikeun ahli di berbagai bidang ilmu keagamaan saperti usuluddin, fikih, tafsir, hadis jeung sajabana. Ari sasakarana anjeunna menempuh jalan kawalian nyaeta dina hiji mangsa dugi ka anjeunna kabar anu menggegerkan masyarakat. Wirehna di wilayah anjeunna teh aya wali besar anu ngaranna Syekh Ali Al-Khawass. Hiji poe Syekh Sya'rani teh ngaliwat ka imahna Syekh Ali Al-Khawass. Kaparengan Syekh Ali keur aya di buruan. Tuluy Syekh Sya'rani teh nyindir ka Syekh Ali Al-Khawass ku ucapan subhanallah lam yaj'al waliyan minal jahil. Maha suci kagungan Allah anu teu ngajadikeun walina ti kalangan jalma bodoh. Hartina Syekh Sya'rani teh mandang ka Syekh Ali Al-Khawass sebagai jalma bodoh anu teu mungkin jadi walina Gusti Allah, komo nepi ka wali papan atas atawa wali besar. Tuluy Syekh Ali teh males kana eta sindiranana Syekh Sya'rani ku ucapan subhanallah lam yaj'alni himaron li Zainab. Maha suci kagungan Allah anu teu ngajadikeun kuring keledaina Siti Zainab. Tah barang ngadenge kitu Syekh Sya'rani teh kacida kagetna. Sabab peuting tadi kalakuan anjeunna teh saperti keledai, nyaeta anjeunna naik kaloteng imahna bari ngagendong pamajikanana anu ngaranna Siti Zainab. Jadi siga keledai ditumpakan ku awewe seolah-olah gitu. Hatina Syekh Ali Al-Khawass apalun kana kalakuan Syekh Sya'rani anu model kitu anu terjadi tadi peuting. Tatidinya kakala Syekh Sya'rani teh mengakui kana kawalianana Syekh Ali Al-Khawass. Sabab Ali Al-Khawass teh dikasapkeun ku Gusti Allah nepi ka bisa ningali kana rengkak polahna Syekh Sya'rani gitu. Tidinya tuluy anjeunna nyaeta Syekh Sya'rani teh ngumaha supaya diangkat jadi muridna Syekh Ali Al-Khawass. Ceuk Syekh Ali Al-Khawass, "Hei Sya'rani,
lamun maneh erek diajar ka kuring heug ku kuring dibimbing ngan syaratna kumpulkeun sakabeh kitab anjeun tuluy piceun ka muara susukan. Kumaha sanggup teu? Ceuk Syekh Saroni sanggup. Tuluy eta kitab-kitab kagungan Syekh Saroni teh nyaeta kitab-kitab karangan para ulama anu dipikamumet ku anjeunna, anu kacida loba jumlahna teh ku anjeunna dikumpulkeun tuluy dibengkeut tuluy dialungkeun ka muara Sungai Nil. Bareng dialungkeun sameme eta kitab nepi kana cai teh geus aya nu nampanan nyaeta leungeun gaib ti alam malakut. Sangeusna kitu tuluy anjeunna datang deui ka Syekh Ali Al-Khawas. Ceuk Syekh Ali, kumaha Saroni geus dipiceun kitab teh acan? Atos pangersa. Ceuk Syekh Ali, nah anjeun apa naon maksudna? Nyaeta henteu. Maksudna teh nyaeta supaya hate anjeun teu ta'alluq jeung iktimad, teu berpegang teguh ka makhluk, kaasup berpegang teguh kana kitab-kitab anu dipikamumet ku anjeun. Jadi sabenerna mah kitab nama aman disalamatkeun ku Syekh Ali secara gaib. Syekh Ali mah cuma ngetes doang di dinya teh. Nah, rek lulus moal, lamun lulus berarti diterima jadi muridna gitu. Kade ulah salah paham, oh lain hartina teu meunang maca kitab. Naon sabab inna asadan nasi hijaban al ulama wal ubad wal juhad. Pangkandel-kandelna hijab, pangberat-beratna hijab manusia nyaeta ti kalangan ulama, ti kalangan ahli ibadah jeung ti kalangan ahli juhud. Ari ulama diantarana nyaeta kahijab ku kitabna, kahijab ku ilmuna. Ari ahli ibadah diantarana nyaeta kahijab ku amal ibadahna. Sedengkeun ari ahli juhud kahijab ku kajuhudanana. Gitu. Naon hartina? Artinya salah satu hijab yang paling tebal adalah ru'yatun nafs, nyaeta mandang kadirina sorangan. Cek anu ulama, aing teh kiai, aing teh habib, aing teh profesor, aing teh doktor, aing teh PhD jeung saterusna. Cek nu ahli ibadah mending keneh aing atuh aing mah bulan mah puasa peutingna teu sare beak dipake ibadah ka Gusti Allah, dipake qiyamul lail, dipake zikir jeung sajabana. Cek ahli juhud nya aing atuh aing mah teu kakotoran ku dunya, aing mah bersih tara pacampur baur jeung dunya, tara pacampur baur jeung masyarakat, aing mah hirup mage di leuweung. Misalna tak mandang ka diri sorangan siga kitu teh eta teh kaasup kana hijab anu berat. Matak ente kudu mutu qobla mutu, kudu bisa pae samemeh pae. Di antarana paehan ngaran ente, afal ente, sifat ente, wujud ente. Ari maksud paeh di dieu nyaeta lebur, lenyap, tenggelam.
tenggelamkan namamu dalam nama Allah, tenggelamkan af'almu dalam af'al Allah, tenggelamkan sifatmu dalam sifat Allah, tenggelamkan wujudmu dalam wujud Allah. Kumaha carana kasep? Carana diantarana nyaeta ku dzikir anu loba. Cek gawan Kangjeng Nabi Muhammad alaihi wassalatu wassalam, aksiru min dzikrillah hatta yakunu munafik annahum muraun wa fi riwayati annahum majnun. Lobakeun dzikir ka Gusti Allah nepi ka jalma munafik mengira anjeun ria, jeung nepi ka jalma munafik mengira anjeun teh gelo gitu. Jadi ente ulah sieun disebut ria, ulah sieun disebut gelo, dzikir sing loba heuh. Jadi hijab teh aya dua jeung aya hijab julmani, aya hijab nurani. Ari hijab julmani contohna saperti migawe maksiat, eta hijab julmani, hijab anu rupana kegelapan. Sedengkeun ari hijab nurani contohna saperti ningali kana diri. Matak jaga hate ente ulah sampai ka hate ente teh ningalina kana diri. Ida horozta anka faqad wasota ilallah. Lamun anjeun keluar tina diri anjeun mangka anjeun bakal nepi ka Gusti Allah. Keluar di dia maksudna keluar tina memandang kana diri. Hartina pandangan hate ente tong mandang kana nama besar ente, tong mandang kana pangkat ente, kana jabatan ente, atribut ente, nasab ente, ilmu ente, amal ente, sifat ente, af'al ente, wujud ente, jeung saterusna hatta la maujuda bihakin ilahu. Nepi ka ebreh dina pandangan hate anjeun yen teu aya nu kagungan wujud hakiki anggung Gusti Allah. Gitu. Jadi kitu carana heuh. Kaluar tina ngaran anjeun kumandang nama Allah, kaluar tina af'al anjeun kumandang af'al Allah, kaluar tina sifat anjeun kumandang sifat Allah, kaluar tina wujud anjeun kumandang wujud Allah. Ta mandang di dieu lain mandang ku basor tapi mandang ku basiroh. Artina lain ku mata kepala tapi ku mata hate. Artina mata kepala mandang ka makhluk, mata hate mandang ka holik. Mata kepala mandang ka akuan, mata hate mandang ka al-mukawin. Gitu. Artina ente kudu bisa mandang make dua mata sekaligus dalam waktu bersamaan. Anu bisa mandang make dua mata sekaligus dalam waktu bersamaan ta eta ngaranna manusia. Lamun anu mandang make hiji mata hungkul naon ngaranna? Ngaranna teh dajal. Paham? Ayeuna baik-baik ka Imam Sya'rani. Cek dawuhan Imam Sya'rani, alaika ayyuhal ahi bil istiqomati fi taubat. Hendaknya kamu wahai saudaraku istiqomahlah dina taubat. At-taubatu pilugoh ar-ruju,
yakul taba ayroza wa pisyar'i auruju'u amman kana majmuman pisyar'i ila ma huwa mahmudan pisyar'i. Ari taubat secara lugohar tina kembali, nyaeta kembali tina pagawean anu tercela menurut syara kana pagawean anu terpuji menurut syara. Taubat awalu makoman, ari taubat eta awalna tina makom rohani amun cek ilmu tasawuf, bimakna la ibadata liman lam yatub, eueuh ibadah kerjama anu teu tobat. Jadi anu istiqomah dina tobatna ta mangka eta jalma teh bakal menang madad anu rupana hidayah. Hidayahna hidayah anu khusus, seperti anu rupana mahpudun anil kufri wa syirki, nyaeta dijaga tina kakupuran jeung kasyirikan. Lamun geus terjaga tina kakupuran jeung kasyirikan, kadituna bakal menang madad deui anu disebut inayah, nyaeta mahpudun anil kabair wasyara'ir, dijaga tina dosa gede jeung dosa leutik. Lamun geus terjaga tina dosa gede jeung dosa leutik, kadituna bakal menang madad anu disebut riayah. Ari riayah nyaeta mahpudun anil ghaflat wa hotrot, nyaeta dijaga tina lalai jeung tina lintasan hate anu goreng, hatta qalbuhu muraqabah ma Allah, nepi ka hate na senantiasa selalu bersama Gusti Allah. Ku istilah ilmu tasawuf disebut ma'iyah. Dalilna wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Gusti Allah marengan anjeun di mana wae anjeun ayana. Eta saperti tadi, dibarengan ku hidayahna, dibarengan ku inayahna, dibarengan ku riayahna jeung sajabana. Jadi untuk menuju ma'iyah kudu diawali ku tobat. Tobatna tobat lahir jeung tobat batin. Sabab kaifa yarhalu ilallah wa huwa mukabalun bisyahwati, rekumaha anjeun lempang ka Gusti Allah sedengkeun diri anjeun karingkus ku syahwat nafsu anjeun. Eta walihada bidayah wa nihayah, jeung ari tobat eta aya permulaanana jeung aya puncakna. Pabidayatuha minal kabair summa sawair summa al makruhat summa min hilafil aula summa min ru'yatihi al hasanat summa min ru'yatihi summa min ru'yatihi annahu syirkun fi taubat summa min hotrin yahturulahu. Ari permulaanana tina tobat nyaeta ente kudu tobat tina dosa-dosa gede, tuluy tobat tina dosa-dosa leutik, tuluy tobat tina perkara-perkara anu makruh, tuluy tobat tina perkara-perkara anu subhat, tuluy tobat tina mandang kana kausan diri, tuluy tobat tina mandang ka diri sorangan, tuluy tobat tina ngarasa geus bener dina tobat, tuluy tobat tina lintasan pikiran jeung lintasan hate anu goreng. Taeta permulaanana tina tobat. Jadi tobat teh jang lain ngan saukur tobat tina dosa hungkul, tapi kaasup kudu tobat tina mandang kana diri jeung kudu tobat tina mandang kana pagawean diri. Sabab ru'yatu wujuduka mani'atun as-suhudi rabbik,
lamun hate ente mandangna kana wujud diri ente sorangan, mangka etalah hijab, mangka etalah dinding anu tebal anu ngahalangan basiroh ente tina mandang ka pangeran ente. Lamun hayang leso tidinya cek tadi kuncina ente kudu paeh samemeh paeh gitu. Paeh didinya hartina pana asairu billahi layakunu illa ba'dal pana. Kasadaran batin anjeun moal bisa nepi ka Gusti Allah kecuali saenggeusna anjeun pana. Ari nu dimaksud pana di dieu nyaeta ngaleburkeun pandangan hate ente tina mandang ka diri ente sorangan. Leburna pandangan hate ente tina mandang ka diri ente sorangan lamun melalui jalan zikir akan terjadi nyaeta ketika zikir ente telah sampai pada level asyik syauq. Level asyik teh nyaeta ente hanyut, ente tenggelam dalam zikir ka Gusti Allah. Tuluy saking ku asyikna zikir ka Gusti Allah nepi ka leungit kasadaran ente terhadap ruang dan waktu, terhadap dunia dan terhadap diri ente sorangan. Lalu timbul kerinduan yang sangat dahsyat, yang sangat besar dan sangat mendalam ka Gusti Allah gitu. Tages nepi acan kadinya dikir teh kana syauq, kana asyik. Hari acan berarti teruskeun dikirna sing nyoba sing nepi kadinya. Wa anna nihayatuha fataubatu kullama ghaflah an suhudi rabbik. Jeung ari puncakna tina taubat nyaeta tobat tina tiap-tiap perkara anu ngalaleikeun hate anjeun tina syuhud, tina nyaksi ka Gusti Allah. Jadi lamun anjeun dina satiap turu naikna napas, atawa dina satiap kedipna panon, atawa dina satiap denyutna jantung aya sakerejep di mana hate ente teu ningali kana kagunganna Gusti Allah, tuluy ente tobat tina terjadina eta perkara, mangka etalah puncakna tobat. Jadi lamun dina perspektif ilmu tasawuf, lalaina hate ente tina mandang kana kagunganana Gusti Allah eta teh kaasup kana ghaflah. Jeung ari ghaflah eta teh kaasup kana junub batin. Jadi junub teh aya dua, aya junub dohir, aya junub batin. Lamun ente junub dohir mangka ente dilarang asup ka masjid. Tapi lamun ente junub batin mangka ente dilarang asup ka hadratul qudsi, nyata ka hadiratna Gusti Allah. Jadi moal bisa asup ka hadiratna Gusti Allah jalma anu hatena kotor gitu. Kaifa ayadhula hadratallah wa huwa lam yatatakhor min janabati ghaflati. Reko maha anjeun bisa asup ka hadiratna Gusti Allah lamun anjeun can tobat tina junub kalalean anjeun.